اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون والله أعلم بمراد أرانا أنا ikut tetep kade wong kang musyrik kabe apa yen ta ngarame akan yang musyrikin ing pirang-pirang masjid Allah bil ifradi kalawan den ifradkeun masjid Allah wal jamilan den jamakeun masjid Allah bidukhuli wal qudi fi kalawan manjing masjid Allah lan dodok pihi ing dalem masjid Allah syahidin alakan nyakseni kabeh ala anfusihim ingatasi pirang-pirang awake musyrikin bil kufri kalawan kufur utawi mengkono-mengkono musyrikin iku habiltat sia-sia batalat tegese batal amaluhum apa pirang-pirang amalemul ulaika ya demi syaratnya kena orang nana syaratnya amal wa finnari laning dalam narakahum utawi ya ulaika khaliduna iku kang langgeng kabeh innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yaumil akhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين الله أعلم بمرادي إنما يعمر أن pasti dengar rame akan ngabangun masjid Allah ing pirang-pirang masjid Allah sapong kang iman ken ya maning Allah lan ing didagang akhir lan tetapi yang mana salat ing salat wa talan ngawakeun yang mana zakat ing zakat walam ya akhsha lan ora wadi yang man ahadani unsuji illallah ing Allah fa'sa ulaika maka mana wa opo mangkono-mangkono al mausufu Wiyanda ya ulaika minal muhtadin iku tetep saking wong kang oleh pituduh kabeh. Ayat ieu rek ngabahas tentang ngabangun masjid. Di Islam aya sarana ibadah anu khusus ialah masjid. Ngabogaan keistimewaan-keistimewaan khusus masjid. Ketika masjid dibangun semen anu akur bata nu akur kesik anu akur jeung pembangunan-pembangunan anu sejen bata dibangun ka masjid eta ka kantor eta ka nightclub ge eta keneh
kesik dibangun ka masjid kesik kos kitu, ka kantor kos kitu, ka bar ge kos kitu kene. Kitu keneh semen merekna alalakur tapi geus jadina berbeda fungsina, tur berbeda nilai-nilai. Di mana urang ngabangun bar, insyaallah engke aya timbanganna di akhir. Lu lumayan jang sanaraka-naraka. Ketika urang ngabangun gereja sarua, nu tanda tanganna bakal engke kababawa ka ditu. Anu nyumbang gitu kene. Ngabangun kantor atuh kitu kene. Mau ngabangun masjid, masya Allah, bakal dibawa hiber ke ku masjid. Oh, haju di beda masjid, tewenang sambarang. Urang ngomong di masjid dia beda jeng ngomong di kantor, beda jeng urang ubral obrol di desa. Beda jeung urang ubral obrol di imah, beda jeung urang ubral obrol di bar, di hotel. Di masjid mah aya ketentuanna ceuk Kanjeng Nabi, al haditsu fil masjid yaqulul hasanati kama taqulul bahima al hasisa. Ngobrol di masjid, obrolan eta adalah ngalenyapkeun kabagusan-kabagusan urang, ludes kabagusan urang percis. Sakumaha embe kebo sapi ngadaharan jukut bae. Ngobrol di masjid. Ngobrol di masjid. Dengengkeun ku jelis ya. Sia teh sok ngobrol-ngobrol di masjid. Tah. Wa hadzal hadits fil haditsil mubah. Obrolan ieu kakarek ge dina obrolan anu sekedar mubah, famazunuka bil muharram. Kumaha lamun ubral-obrol tentang nu diharamkeun. Geus teh mah lain kos di daharan ku hewan tambah ka beuleum tamang. Wa kadzalika al-ghida. Kitu keneh nyunya nyanyi di masjid. Wuh, eta mangus. Duh, sap mage. Duh, sap mage. Ku ari mah kapan aya nu ceramah mawa organ ka masjid. Sia anu ngondangna tolol kabehan. Masa di masjid muludan make organ. Tarante geus ge ikus kitu mah. Geus ke mun aya rante. Rantena gede. Jeung nu ngondang-ngondang na rante. Nanaonan masjid baboga ketentuan. Al haditsu fil masjid yaqulul hasanat kama taqulul bahima al hasyisa. Ulah sembarangan. Besi ke ku sabab sakitu urang di akhirat cilaka bahaya. Masya Allah. Masjid mah julukan anak buyutullah, imah Allah. Lain sambarangan. Urang lamun lewat ka Tangerang, aya merek dirinya kantor. Ah, inilah kantor DVR, tempat setan-setan ngindep. Eta. Eta. Pak DPR. Kasurupan maksudnya. Liwat urang ka Tangerang aya Polres, polisi resort. Wah. Eta mah geus teu bisa dicaritakeun. Sira geus teu bisa dicaritakeun. Lamun ente nyaho jejeroanana, aduh masya Allah, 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 masya Allah. Kos nu hareueuh ka deuleuna teh kos nu hareueuh. Dijerona muringkak bulu, muringkak bulu. Ih, polisi. Satu sisi orang butuh jang penegak hukum, di sisi lain. Tanyakan coba ka polisi, coba tanyakan. Lu bener nanya anak. Lu bener nanya anak. Mantak geus jadi polisi kabeh jadi sampah masyarakat. Jelema urut polisi hampir 99,9,9,9 sampah masyarakat. Hampir kabeh coba deuleuh.
di Garut embualayah teh polisi. Di Garut beuh jadi sampah masyarakat. Bandung diurang sarua bae. Sebab nyana keur hirupna baheula geus kitu. Nyekelan hukum tapi ternyata melecehkan hukum. Polisi. Kecuali polisi nu sok ngaji ka dieu. Henteu tawa, beda tawa. Tawa beda tawa. Bagus tawa keur ngaji mah di luar henteu. Ya Allah, ya Rabb. Tentara, ya sawah-sawah. Sawah-sawah. Ya, jadi tekan kerusakan di jero rewa gua gitu. Berbagai sektor di Indonesia lamun nyaho. Lamun nyaho. Insyaallah karim. Ada empat manusia di Indonesia anu nyana korupsina nu hiji tiga triliun hiji mal bejakan ngarana empat manusia nu hiji 4,3,7 triliun 4,3 triliun nu hiji deui empat kene kepala empat sekian nu hiji deui dua teh 200 koma sekian triliun empat manusia di Indonesia kuari. Jadi lamun nu hiji 300 nu hiji 400 nu hiji 400 nu hiji 300 cepat uyang aing mah anak buah teh triliun urang neuleuh ka handap set tukang beca ngagoes geus ngagoes haju dihutang mayarna cak tukang beca peujit ya aing ye berapa banyak tukang beca dan berapa banyak supir angkot dan berapa banyak orang yang tidak dibayar di pabrik. Berapa banyak orang yang belum mempunyai lapangan kerja dan berapa banyak orang yang setelah kerja tetapi tidak stabil. Tuh hanya empat golongan, empat manusia. Kelasnya 300 triliun, 400 triliun, 400 triliun, 200 triliun, empat manusia di Indonesia. Masya Allah kan. Mantak berikak bulu. Mun urang nyaho tah, mun urang nyaho. Jadi kiai pun nyanyawanan. Ih, datang atuh sia kai. Yeh. Mantak. Teu perlu boga HP kos kitu mah, ya HP mah tahu jang dangdutan melulu. Tolol. Ya Allah, ya Rabb. Ye Indonesia. Mantak urang neuleu jelema gagah. Turun di mobil mewah seorang pejabat hate nyeri asa diturihan ya Allah hate asa diturihan neuleu rakyat coba neuleu nyana masyaallah karim dek lagu kubaha nyana hirup di Indonesia neuleu rakyat urang oh masyaallah karim ai keur pembahasan di DPR siga dunya tapi ditinggali coba tah kasus-kasus modal itu di luar kasus anu kuari keur dilaksanakeun si eta ieu kumaha coba ayo duit Indonesia teh iya nah kajen teh mah urusan nyana tanggung jawab nyana ke di akhirat ketika urang ngajeunkeun nyana leuwih ngeunaheun tapi ketika urang jaing ge bangsa Indonesia ya aki aing ge baheula berjuang malah diseret aki aing ge atau ayah seetikmah orang teh sifat kebangsaan orang dihijikan jeng keagamaan orang kok kia-kia teing berarti orang boga tanggung jawab terhadap negara ketika orang boga tanggung jawab terhadap negara atau kudu didelesai nurek kekenjalan negara teh bakal kumaha iya negara dibawa kemana iya negara kumaha nasib rakyat iya nges jelas bensin nararaek endok nararaek malah kemari tukang endok dipepes-pepes kencaknya. Kenapa memang benuh aing marah naik endog. Masya Allah karim. Ayah anu naik resep. Pemajikan naik baik cina salaki resep pun tama. Ayah anu naik bagus, ayah anu naik ente.
aya nu teu naek-naek belu cek pamajikan balik sia ka ditu. Ah iya iya masjid ya masjid buyutullah ima Allah mantap. Si Kanjeng Nabi man tawaddoa fi baitihi tsumma atal masjida fa huwa zairullah taala. Sajalma nu ngalawudu di imah terus datang ke masjid eta berarti endek ziarah ka Gusti Allah. Masyaallah karim. Sedangkan wahakun alal mazur ayukrimaz zair, berhak bagi nu dizarahan ngamulyakeun ka nu zarah. Urang geus dipapak. Begitu orang ngalah wudu di imah, kemudian ke masjid, di sholat duha, Gusti Allah geus mapageun. Wehey, Masya Allah, dimuliakan ke Gusti Allah, dibukakan lawang hati orang. Ketika orang sholat, dihormat ke Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya masjid lain sembarang. Mantak, lamun orang di Madinah, kakuba, bagusna pas Sabtu, afdolna, di imah ngalah wudu na. Ieu Kanjeng Nabi nyaritakeun man tawaddoa fi baiti. Kalau wudu heula di hotel urang beres terus berangkat ka Kuba, dipapag ku malaikat, dihormat ku Gusti Allah. Eta teh sarua jeung umroh ganjaranana. Urang salat duha di Masjid Kuba sarua jeung umroh ganjaranana. Masyaallah. Nisti kudu di Madinah tamah jang jelema-jelema anu ka Mekah ka Madinah urang nu di imah bae pikiraneun ye pikiran ge urang mah yeuh geus bae di imah ngala wudu beres ngala wudu berangkat ka masjid memeh datang aya babaturan ngajakan bisnis tere datang ka lawang masjid teu jadi asup ka masjidna Gusti Allah tolol teu budak. Endahan ngahormat ka ditu goblok-goblok teh. Sadegeun kan Allah anu endek ngahormatna, Allah anu endek mere kauntunganana. Ah, sadeg salat juhat teu jadi mah aing teh dimejejeskeun sia ku aing bisnisna. Awas ya, cek Gusti Allah. Lain ngahargaan ka aing heula, ngahargaan ka ditu. Tah, ajeuna mah bisnis tinggal bisnis ditipu batur. Tuh ya badawadha fi baiti tsumma atal masjid fa huwa zairullah wa hakun alal mazur ayyuki mazair ya Allah. Ulah-ulah soal gede masjid mah ngalampuan masjid baiman asraja fi masjidin siraja jelema anu nyieun lampu hiji bae di masjid lam tazalil malaikatu hamalatul arsy yastaghfiruna lahu. Eureun-eureun malaikat jeung malaikat hamalatul arsy terus memang mentakeun hampura ta ka jelema nu ngahurungkeun nu nyieun anu neundeunan lampu di masjid. Madam ma fi zalikal masjid satungtung eta lampuna aya keun di masjid bararoe kemudian kurang ditendeunan lampu cadok baheula mah. Beladieu nama lampu tempel, warima zaman listrik. Wah, ieu listrik pareum teu bebeja deui, geus. Langsung bae diganti kurang. Tak, Masya Allah. Eta malaikat. Malaikat hamalatul arsy. Terus bae satungtung lampu caang keneh mamang mentakeun hampura bae ka jelema eta. Ih, wong masjid mah kumaha kitu. Ya Allah. Ulah-ulah eta geus di masjid mah ulah eta lah. Samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhrajul kumama milal masjid muhurul huril in. Aya plastik ta plastik letik di jero masjid kurang dicokot. Oh ya sampah ya. Lah sapira urang es bongbon doang. Terus kurang disampah diasupkeun ka kantong urang atau diasupkeun ka tempat sampah. Eta teh horenganan mas kawin bidadari. Ya Allah ya Rabbi geus. Pokona mah masjid mah hayang boga bidadari. Tah nyapuan masjid. Ya Allah ya Rabbi. Lamun di dinya aya tai kotokan, urang ya jempal dibiceun, terus dipel. Oh, tambah geulis jasad waduh. Bidadarina bae datang mah. Lamun kan ngan seukur sampah leutik bae mah bidadarina anu kelas biasa teh mah, kelas kampung bidadarina. Hayu mah bidadarina poara ieu mah lamun datang ka urang nyapuan, nepel di masjid. Waduh. Asal ulah yang dibayar. Dibayar rai deui. Batal. Ini mah ikhlas lillahi taala.
muhurul huril ain, eta adalah mas kawin bidadari. Untuk lamun aya jelema nangtung ngeceng-ceng-ceng tah sampah tah picin tah. Rugi eta nu nita tolol. Lain nyana nu kawin jeung bidadari enan itu. Goblok kuduna mah, sianeun naon dia? Indek sasapu. Awas, aing kabeh. Aing pokona mah geus ulah aya sararian. Kuduna kan kitu kuduna, ya ceng sapuan ceng gitu. Mere bidadari tolol teh budak. Ya Allah, ya urang ngaleuweun teh. Dempok ka jerona atawa kos kitu eta. Aduh. Aduh. Atau babagi, sia nyapuan tidak ka dieu aing. Ajo, engke bidadarina hiji kurang bagi dua. Emangna cek jeung bidadari kos si Emba dikontrakan, kos eueuh deui bae. Bae dibagi ku Gusti Allah. Aduh. Nah, kunaon ye saking mulia-mulyana masjid ngomong teu meunang sambarangan di masjid. Dipakena jang ibadah ka Gusti Allah. Ngalampuan masjid dipangmentakeun hampura ku malaikat. Masya Allah, ngabersihan masjid eta adalah mas kawin bidadari. Ya Allah, ya Rabb. Iyalah masjid. Man bana baitan yubadullah fih banallahu baitan fil jannah. Saya jelema nu ngabangun suatu bangunan paranti ibadah ka Gusti Allah yana masjid, bakal dibere istana ku Gusti Allah di surga. Wow, masjid walai lalaga. Kuari mah Gusti Allah tedek ngajelaskeun tentang kakuduan saha nu kudu ngabangun masjid teh. Nu sakitu poharana eta ganjaran ngabangun masjid teh loba jelema anu ibadahna nu lain nu kurang bagus, tapi ketika nyana ngabangun masjid bisa selamat jaga di akhirat ku bangunan-bangunan nyana. Lantaran nu mantak nyalametkeun nyana salamet di akhirat bisa nyalametkeun batur. Kunyana dibangun eta masjid teh kemudian jelema arah ibadah kan didinya teh ngarasa sejuk ngarasa tiis. Wasilah urang ngabangun masjid batur bisa sarolat ibadah ka Gusti Allah, malaikat kararumpul didinya. Kapan ngararoblol beuh jelema teh arah ibadah di dieu na ngabangun saha ieu masjid cak malaikat teh ternyata na ngabangun pa anu beuh eta langsung malaikat tertuju ka jelema nu ngabangunna. Mantak ka di akhirat teh dibantuan ku malaikat Gusti. Jelema ieu mah yeuh nu ngabangun masjid ngawasilahan jelema anu arah ibadah ka Gusti. Jelema bisa hararusu ibadah ka Gusti abdi saksina. Nah, panglangsungkeun ka sorga permintaan malaikat. Ya Allah, ya Rabb. Aya deui jelema batur mah ngabangun masjid teh udunan ku hayang-hayangna. Menang darajat jaga di akhirat aya meleg-meleg mah meureun ngabangun hiji jeung kudu ratusan juta bahkan miliaran teu boga. Hayang miluwe nempelkeun 1 juta 2 juta dikumpulkeun di panitia masjid. Ku panitia masjid pake meuli Fortuner. Allah. Kan. Haju kiai deui eta kiai. Jelema na kiai mah lebejakeun kukula kiai. Di Tangerang tah lain lah ulah loba omong. Ulah loba omong. Aya nu lain kiai mah leuwih jahat deh. Duit geus kararumpul di kotak, duit geus kararumpul di leungeun panitia dicokot ku nyana. Diinjeum heula jagana teh adek dipake usaha kotak eueuh. Nu itu eueuh. Tuh, dehem ditolol. Masya Allah. Ya masjid sih ada. Merenek di kanaraka ke. Betul ku Allah. Silakan Allah kan. Saha ieu kudu ngabangun masjid. Nah, ieu ayatna. Ma kana lil musyrikin an ya'muru masajidallah. Teu pantes teu layak ka jelema anu berpredikat agamana musyrikin kudu ngabangun masjid-masjid Allah. Musyrikin mah teu layak ngabangun masjid, kafirin mah teu layak ngabangun masjid.
musyikin anu syahidina ala anfusihim bil kufri anu bener-bener nyaksian ka dirina bahwa nyana kufur dengan bahasa. Tidak baca dua kalimat syahadat dengan pagawean. Nyana masuk ibadahna ka gereja jeung ka kelenteng jeung ka berbagai-bagai sarana ibadah lain masjid. Omongan anak geges lain omongan Islam lain Muslim lain mukmin pegawai anak ge kitu kene tingkah anak kitu kene berarti anu benar-benar syahidina ala anfusihim bil kufri nyaksikan dirina bahwa dirina kufur layak ngabangun masjid dina ngabanguna berarti aya unsur-unsur politis anu di ujungna bakal jadi kejahatan. Kristen layak ngabangun masjid. Muslim ulah menta dibangunkan ku Kristen. Mukmin ulah menta dibangunkan ka Katolik. Mukmin ulah menta dibangunkan ka Yahudi. Mukmin ulah menta dibangunkan ka Konghucu, Buddha dan lain-lain sebagainya. Mukmin, mukmin baik. Kafir, kafir. Urusanana engke bakal bahaya. Allah bisa jelaskan maka nalil musyikin ayamuru masajid Allah telayak sama sekali bagi jalan musyik kudu ngaramekan masjid Allah ngabangun masjid Allah musyik dan syahidina ala anfusihim bil kufri benar-benar kufur nyana benar-benar Katolik nyana benar-benar Kristen nyana benar-benar Protestan nyana benar-benar Hindu Buddha dan lain sebagainya temenang ngabangun masjid. Ulah unsurna pasti engke bakal nyantok ka urang. Di perumahan-perumahan teh guari mah orang-orang mukmin teh kemudian memohon ke musyrikin-musyrikin ka kafirin-kafirin minta dibangunkeun masjid. Salah. Salah. Adapun pasumna meueuh masalah tama penyediaan jang masjid untuk ngabangun masjid mah tetep bae kudu urang sebagai mukmin. Adapun sarana pasumna oh masalah nyana nyadiakeun tama tah jang masjid emang kudu. Tetapi untuk ngabangunna tetep bae ulah diserahkeun ka musyrikin. Sebab daun hatena mah nyana tetep bae ka urang ngamusuhan. Ngamusuhan. Sarua bae nyana jeung partai anu ngerekrut supaya didukung partainya partai Katolik partainya partai kafir taeta haram ngadukung ngobok jelemanu bukan dukung ke partai koski asana di dunia kena ku galedeng ke jelemanu tarolol jasar di kamarana-marana genwaran akidah ngabangun masjid bagi ulah. Sebab nuzul ayat yatekin sabener nama na jamaatan min ruasai Quraisyin usiru yauma badarin ketika perang Badar pemimpin-pemimpin Quraisy teh tertawan ku mukmini. Di antara pemimpin Quraisy do tertawan adalah paman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nungaran Abbas can asup Islam saat eta. Allah Karim. Abbas bin Abdul Muttalib. Ya Allah. Kanjeng Nabi boga bapa ramana ku anjeun namina Abdullah bin Abdul Muttalib. Boga adi ngaranna Abbas. Jadi Kanjeng Nabi paman ka Abbas. Tah eta teh can asup Islam. Ketika perang Badar, Abbas teh paman Kanjeng Nabi perang jeung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi alo berarti perang jeung Mamang. Tertawaan Mamang. Masya Allah. Akhirnya rombongan mukmin kan daratang ka tawanan-tawanan lantaran aya Sidina Abbas. Tidinya nyengserikeun para mukminin-mukminin teh. Wahai paman Nabi, wahai Abbas anu mulia. Kunaon atuh maneh saat ieu masih kene can nuturkeun Allah nu bener. Muhammad teh nabi, Muhammad teh rasul. Anjeun masih kene mempertahankeun kasyirikan. Teu boga kaisi. Batur geus ariman.
di mana di meningis ngaduku. Wahyu geus terus-terusan datang. Ai mamang ku anjeun kos kieu. Nanaonan, ieu teh nanaonan. Cos Sayyidina Ali. Sayyidina Ali leuwih keras deui jeung mah. Ya ala Ali ibn Abi Thalib, yu biqul Abbas. Hei, Abbas. Cek Sayyidina Ali. Ai sieun ku bade teu boga deg-degan amat sih. Hei, tuh, batur bagus arah riman, ai sieun encang. Sayyidina Ali tas dietek meureun nya. Si godan gigi tua teh, gitu dah lo batur, batur ke sana riman, perang ke surga, isya rupai, di parang sana, atuh kudaun merangan alo, mana mah Muhammad gusya di perangan, hejusya kau tiat rohmi, pegat yang dulur, nanaunan ya nanaunan cik sidali, diisin isin sidina Abbas, cak Abbas malakum. Tadhkuruna masawiyana wa taktumuna mahasinan. Maneh kunaon sih deuleuh kula teh nu gorengna bae. Deuleuh atuh nu bagusna. Lamun deuleuh nu gorengna bae pasti maneh nyarekanan ka kaula jeung ngisin-ngisin ka kaula. Deuleuh atuh nu bagusna. Jelema mah kudu boga pertimbangan. Ulah melihat sebelah mata, nu gorengna bahas, nu bagusna bahas. Engke coba lobaan ka bagusan apa lobaan ka gorengan? Ulah wa ka osok haju nyararekanan ngisin-ngisin. Cek Sayyidina Ali emang naon bagusna maneh? Yeuh, Li Ali. Halakum mahasinukum memang cek Sayyidina Ali ai kitu. Aik itu mana yang tenelek karena kehadiran? Panku lagi kebuka kehadiran. Ayak itu kehadiran. Nah, mana coba kehadiranan? Nahnu afdalu minkum nu'ammirul masjidal haram manahjubul ka'bah. Lamun dibandingkan jeung aranjeun kabeh yeuh kaula leuwih mulia tibatan maraneh kabeh. Masjidil Haram saha anu ngabangun jeung saha anu ngurusan? Abbas ya. Ka'bahna saha anu ngurusan mandian jeung ngalambuan ye Abbas selalu kukula diurus jelema anu marungga haji anu ibadah saha anu merean caina ye Abbas ketika jelema-jelema kesulitan sekitar Mekah saha anu mere jalan ye Abbas kahadean-kahadeanana. Ulah leuleuteh ka gorengana bae. Tapi ayana Masjidil Haram nu ngabangun kula. Anu ngurusan kula Baitullah sakitu hebatna nang kula ngurusan. Jelema nu terlantar ku kula diurusan. Jelema kalaparan, jelema dahaga kula nu ngurusan. Tanyakeun coba di Mekah kumaha keberadaan Abbas? Yeuh paman Muhammad. Cari cing ka bae. Cidera Ali ge. Oke nya sakeuna. Tapi ternyata horenganan ucapan Abbas kos kitu teh teu sambarangan diperhatikeun ku Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh tadarruk ka Gusti Allah, telila turun ayat malaikat Jibril. Malaikat Jibril nurunkeun ayat maka lil musyrikin ya'muru masajidallah. Teu layak Muhammad bejakeun ka para musyrikin untuk ngebangun masjid. Khususna Masjid Haram ku dibangun ku Abbas. Umumna seluruh masjid nu mantak dijamakeun masajidallah ieu teh litazim sebab imam daripada seluruh masjid. Jihad daripada seluruh masjid sadunia menghadap ke Masjidil Haram kabeh nantek dijamakeun Masjidallah itazim kompas urang geus atuh khususna Masjidil Haram anu keur dipermasalahkeun ayeuna umumna seluruh masjid di dunia teu layak teu bagus teu wajar masjid dibangun ku musyrikin ulah. Andai kata terjadi ngabangun Masjidil Haram model ku Sayyidina Abbas meme asupi Islam
atawa masjid-masjid anu lain dibangun ku para musyrikin, ku para kafirin, kumaha engke di akhirat teh apakah aya ganjaran? Ulaika habiqat a'maluhum. Musyrikin-musyrikin anu ngabangun masjid, khususna Abbas ngabangun Masjidil Haram, anu bener-bener menguasai tentang haram jeung Baitullah na, umum nama itu kabehan di saantero negara dibangun kunyana. Habitat a'maluhum, sia-sia amalna. Kunaon emang? Sebab koncina ngamal kudu iman ka Allah. Li adami syartiat, teu aya syarat amal, sebabnya na kufur. Hanya sebatas untuk dilihat bahwa nyana bagus. Hanya sebatas, berarti toleran anu luar biasa. Ternyata agama Kristen teh toleransina tinggi, bisa ngabangun masjid. Ternyata orang Buddha teh hebat toleransina. Aya kebersamaan jeung urang teh, urang nabe ieu anu lemah teh. Ujung-ujungna kan urang ngomong kos karar itu tah, terutama bangsa di kalangan pemerintah-pemerintah. Kurang bagaimana dia bangun masjid, kurang bagaimana dia bangun masjid dan lain sebagainya. Ieu mah ngan sakadar hayang di araraku doang manehanna mah. Ujung-ujungna mah ka urang teh ngabusuhan ka jeung kumaha. Sekali ulah nyana dek nyumbang orang tidak boleh, nyana dek ngabangunkeun masjid tehanai ulah urang nu tanggung jawab. Nyana ngabangun masjid teh meunang ganjaran habibat a'maluhum, sama sekali di akhiratna. Di akhirat wa finnarihum khalidun, di akhiratna abadal abidin, salilama bae di neraka jahanam. Nyana ngabangun masjid, nyana nyumbang masjid, nanaona lantaran syarat amalna kafir. Kafir bahkan sekaligus ditimbangna geng. Timbang mah timbang, ngan kan bebelahanana aing urang makan ieu amal bagus katuhu, ieu amal goreng. Geus geus ditimbang ge, salat bagus. Puasa aya haji. Hah, bari ka gorenganna coba main gaple aya deui, main remi aya deui, main judi aya deui. Kadi ieu ngagilek. Kurang gagat geus kitu. Brus ka neraka. Aing kafir mah. Ieu nu eueuhan ieu eueuh imanan, tinggal sabeulah. Mentak nya mah dikoleptik, dirut sakaligus. Dirut saumat atau saprovinsi geus dah. Saprovinsi, ya Banten, mana Kristen? Dirut set brusuh. Brusuh, eueuhan ieu nu ieu na. Hayu urang mah kana aya tuh teh. Urangna di tengah di dieu. Set timbang. Ngaji, tak, masya Allah, mantap. Salat, tehusu gayaan lah, tep, iya keri. Puasa, sanajan pindah dahar, lumayan. Iya karim, haji, sanajan motoan bagi itu, ayalah. Ya karim. Ah, belum ada ya, dagang karung oplos. Nyana geus deuleukeun bae, wah. Bahaya ya, bahaya. Aduh, pulang ngaji ngabonceng jahe. Masya Allah, ngeskia jalan molotot bae. Macan anges ya. Wah. Ya karim, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Hutang ke tetangga tuh dibayar kunya. Nges letik hatinya na, nasib. Miring kan dia. Nah, dia diberitakan kan ku malaikat. Nama Haji Supendi ternyata lebih banyak jahatnya dibandingkan dengan bagusnya. Keputusan malaikat Zabania harus dirantai dan diseret. Waduh. Nyana ge dadah. Aduh, masyaallah karim. Nah, eta urang mah geus kitu. Kafir benar. Ulaika habitat a'maluhum wa fil narihum khalidun. Kesimpulanana mah musyrikin matulah ngabangun masjid teu layak teu bagus. Teu seyogya bagi kafirin musyrikin anu bebeneran nyana dina kamusyikanana syahidina ala anfusihim bil kufri, anu bener-bener ge omonganana ge omongan kafir.
pagawean nage pagawean kafir, tingkah nage tingkah kafir, telayak cek Gusti Allah ngabangun masjid uhartina. Sebab ngabangun masjid lain sekadar wujud masjidna aya derajat-derajat tersendiri nu mantak teu meunang pangge musyrikin jeung kafir non muslim ngabangun masjid titik. Nu kudu ngabangun masjid main nama ya'mur masjid Allah daya liana nu kudu ngaramekeun masjid ialah jelema anu man amana billahi ji nu iman ka Allah, dua wal yaumil akhir nu iman ka poe akhir, tilu wa qomas shalah anu sok ngalaksanakeun salat, opat wa ataz zakah anu sok ngalaksanakeun ngaluarkeun zakat, lima walam yakhsha illallah nu teu boga karempan jeung kasieun kecuali ka Gusti Allah subhanahu. Urang teh nu ngabangun bahasa nage innama ya'mur wa adawatul qasi illa innama atul taqdimun ieu bahasa geus make mas mun geus make innama berarti pasti koser koser. Jadi ga bangun masjid baulah diserahkan ka kafirin ka musyrikin ka non muslim saha nu kudu bangun masjid layakna jelema anu kasifatan kulima hiji man amana billah nu iman ka Allah nitah nyeun masjid da Allah urangna iman ka Allah haju ngabangun masjid mantep nyambung berarti ketika kafir ngabangun masjid teu iman ka Allah sedangkan paranti ibadah ka Allah atuh teu nyambung berarti aya unsur lain anu urang bakal eleh. Nomor kedua wal yaumil akhir sebab dampak ieu masjid bakal na engke ka panggih di akhirat. Iman orang ke yaumil akhir ngabangun orang masjid nyambung atuh engke di akhirat masjid bakal dijieunkeun perahu kapal yang nyalametkeun umat-umat anu cilaka. Tilu wa qomas shalah emang paranti salat masjid mah jang naon atuh dibangun ge ai haju leleuweungan mah teu dipake salat jang salat urang ngabangun masjid kemudian daratang jelema ka masjid ya Allah ya Rabbi bangga urang masya Allah karim. Kunaon bangga na? Aya keramik kurangan di dinya. Masya Allah, aing pernah 10 meter ngahutang ka material can dibayar gua dige. Taha eta. Aya satu kebanggaan. Aku masalah. Obat wa atas zakat. Lantaran biasa nak baheula zakatnya ditampung di masjid. Kemudian fakir miskin daratang. Sebar-sebar kenana kan di masjid. Fungsi na. Jang syiar agama atas zakah mata dibuat di Al-Quran jeng walam yakhsha illallah tiboga kasihan jeng karempan kecuali ka Allah lillahi ta'ala ulah aya unsur-unsur selain daripada Allah urang makan loba kasihan siap bangun akunan ngagam terbaik aya atasan aing terbagus siap kunan eta ngabangun waduh dititah ku komandan aing terbagus hiji bepo kakasian Allah sebab orang diciptakan ku Gusti Allah diurus ku Gusti Allah bakal balik ku Gusti Allah Allah nitah beramal ia amal naon ia panitah Allah ke orang bakal ngeharap kanu nitah na siun aing mah lantaran amanah ya ya diberi amanah tak ilmu dipakai naon sia tak ilmu sia diberi amanah tak umur dipakai naon tak sia umur sia diberi amanah tak dunia dipakai naon tak dunia emang orang mal dihitung dihitung sabada tahun aing mere umur ka sia salila sia pemuda datang ka paeh teh sabada tahun digunakeun naon ku sia umur sia tah eta tah nu bakal urang bakal ditanya aing mere dunia ka sia dunia sia teh nu aing tapi dititipkeun ka sia dipakai naon ku sia ayo aya tulisan-tulisan anak ita tah nu pake kasieun ayo diberi ilmu sia ku aing ha kurang kumaha aing mere ilmu kasia digunakeun pake naon salila hirup ilmu sia teh amanah eta teh ti aing teh disampaikeun jeung unsur penyampaianna kumaha ayo coba masyaallah lamun urang ke ditanya ke dihareupeun Allah kumaha walam yakhsha illallah ieu kasian kecuali Allah hiji bae di dunia paling ketembak di dunia paling ge di kitu penjara di dunia beres tapi di akhirat selamat. Imam Hanafi mah diseret, ditanya ceritakeun, ngomongkeun bahwa Al-Qur'an
jadid, bisa Al-Qur'an kedip. Seret manehanan. Seret sidang deui. Sidang tanya, kumaha jadid apa hadis? Qadim apa jadid? Gadib. Sakit tugas di kieu-kieu ke hate penjara. Kajeun cek Imam Hanafi. Masyaallah, justru di jero penjara Imam Hanafi ngarasakeun kalazatan ketemu jeung Allah Subhanahu wa taala. Eta mah hanya sabab. Di jero penjara terasingnya jeung makhluk-makhluk. Beh, nikmat poregadan di penjara. Bisa wusul ilallah. Bisa ningali ka Allah kumata hate. Ya Karim Allah. Nah, mantak masjid nu ngabanguna urang sebagai mukmin. Sakumaha tadi keistimewaan masjid anu luar biasa. Ah, lamun jelema boga dunia kemudian haju siap ngabangun masjid terutama di pinggir jalan. Di pinggir jalan. Jelema ngabangun masjid di pinggir jalan kemudian jelema lewat pas waktu sholat terus nyana sholat di dia. Eta mah geus teu kudu caritakeun buanjana anu buadadana guna. Wah, saya tahu ini cerita. Nyadiakeun sarana sholat di pinggir jalan saha anu liwat butuh sholat nges. Wah, pohara jasa. Ya Allah. Pohara jasa. Tuh. Gaya jelema peting-peting jam 12 kahujanan. Aju manehna nanti anu leuwih mah anu sugi hajunya hayang endong keketrok ka imah anu sugi keterok siapa anu sugi saya ada apa ini saya kehujanan oh iya saha ula terus bae bari dibuka ka lawang saha sih sebenarnya hayang dihormat jana ula minantu Allah bih poharamat ya, setengah kiai jalan warna gitu ta. Setengah kiai. Saha sia? Kula minantu Allah. Maksudnya mah yang dihormat abe datang ke jero teh dibere kamar nu bagus, kasur nu bagus, minimal atuh bere dahar heula kan minantu Allah ngaranna ge atuh. Oh, pahara. Oh, sia minantu Allah. Tungguan mukakeun lawang, dicekel we leungeun. Hayo, tadi terima Allah sia. Pan dibawa ka mana? Ih, sia minantu Allah. Dibawa ka masjid, tak asupkeun dikunci, tah, terima Allah tah sia. Nusugi na sableng meureun temannya. Sial ta nusugi. Tinggal eta mah setengah kiai di masjid atuh kieu mah aing teu kudu kanyana. Jangan teh. Bisa asup sorangan. Yo tungtung tiris bae di masjid pan nyana. Hujan gede pan nya tiris pan salah ngomong aing. Deuk sok-sokan tadi mah abeh pajar wali meureun gitu. Sagada minantu Allah. Itu dibere ka imah Allah. Tungtung nama tu isuk nyeri beteng bapak. Kapagi jangan isuk itu ya hakan tapi nantu Allah. Siai kai gula sok sembarangan. Tah jadi orang gula sok sembarangan ngomong. Masya Allah. Tah etak masjid. Kuada jalan Bandung abangun masjid. Fasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Maka berharap jelema nu kasipatan kulima sifat tadi teh hiji manna billah dua wal yaumil akhir ilu aku masuala opat atas zakat lima walam yakhsha illallah. Eta ma'u ayakunu minal muhtadin. Jelema etala anu menang pitudu ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun urang mampu ngabangun masjid ku sorangan luar biasa. Teu mampu atuh kuduaan. Teu mampu urang kulimaan. Teu mampu mah atuh urang babarengan bae jeung masyarakat yeuh urang babarengan ngabangun masjid ulah sok diserah-serahkeun ka kafirin ka musyrikin ka non muslim bahkan lamun aya nu nyumbang cik pikih mah teu nanaon nu nyumbang ti kafir teh tetapi cik ahli tasawuf teu kudu gagah muslim lantaran dititah ku Allah moal misrek nu nitahna ge Gusti Allah asal urangna nu bener. Allah Maha Kaya, Maha Segala-galanya. Engke ge loba anu urang aneh.
lamun urang nuturkeun perintah Allah loba nu aneh. Loba nu aneh ge bakal. Lamun urang teu nuturkeun perintah Allah karang bangsa cupek. Allah nu nita atuh, nyeun masjid dititah ku Gusti Allah. Ayo geus, huhuluan ku urang lamun urang jadi tokoh masyarakat. Bangun. Urangna ulah sok hayang. Ulah sok hayang. Ulah sok ieu duit kumpul dipake heula usaha. Tak eta nu kosong karar itu. Sababaraha panitia masjid anu haju maot panitia masjidna ternyata anak nadara ratang ka imah aya tulisanana ieu abah teh jadi panitia masjid ieu duit masjid didahar ku nya cenah kiai teh nyaho ka mana ngaleosna jumlahna aya 150 sekian juta kumaha cenah teh kiai ganti. Waduh, jadi kiai ganti duit nanti mana? Ayah kena sawana tau? Ayah jangan jual, jual kan karunya nyana di jero mas, di jero kuburan. Ya Allah, ede jero manu ngahutang di panitia masjid. Ayi panitia nama tuhente ngan dihutang ku babaturan anak dipakai usaha. Aju teh dibayar, teku macam nak kiai, teku kumaha bayar. Itu kiai macam nak kenapa bayar? Atu kami yang bayar terserah sia. Iya, cina aku bang, ulah aku bang, aku mah. Atau ikut tu, ayo guys. Ji, bayar tu itu duit masjid. Masya Allah, kan sih gak ada, gak ada. Lu bajasa kasus-kasus masjid. Aya deui ustad anu teu daekeun diganti panitian masjid. Pokona salila aing hirup masjid mah ieu mah dikontrak ku aing wae. Di urusan mah teu jan teu ieu, duit mah ngalir bae di masyarakat. Diberitakeun teu naon teu. Ulah loba omong. Pokona mah sia mah hayu bae, dik jaria mah jaria bae. Geus kumaha aing bae? Korengan anu dileg-legan. Buh, alamatan urang karung. Eta aya di nu geus kitu eta. Cerita masjid mah aya eta nu geus kitu. Korengan aja jelema na. Wah, jadi kiai cok nyaho baik. Kadelek, baik. Ulah hudang, ulah. Tenang. Jangan ku batur, tuh sia. Masjid, ya Allah. Nges buku temanu maca khotbah yang dibayar. Matama tolol nage, tolol nade. Iti tolol, teh masih 5 kilo kaditu. Cina kiai. Kiai tinggal kiai. Bonya khotbah mapan sholat jumah tematu. Kok yang dibayar? Kecuali adzan, adzan bawa masalah tau yang dibayar ge. Tapi iya khutbah patuhulah. Masya Allah kari. Duh cerita sama Ki Uci mah tenyahuan coret na. Bawa kadeh kusia kitabnya nu mana. Ayo coba khutib kudu dibayar. Ayo coba kadeh. Soalnya kan sungut siap gue usia. Heran aing mah. Engke menyana mah sholat, sholat lohor ge yang dibayar. Asar maghrib pang mayarkan aing. Nges mending asupkan, kunclungkan ke sumur. Are mabak cor. Hayu heran di akhir zaman salat teh kudu dibayar, engke mah puasa ge hayang dibayar sia. Ambo-ambo parangsana. Fa'za ulaika ayyakunu minal muhtadin. Iyalah jelema-jelema anu ngabangun masjid nu kasipatan kulima iman ka Allah iman ka yaumil akhir ngalaksanakeun salat ngaluarkeun zakat teu boga kasieun kecuali ka Allah na iyalah yakunu minal muhtadin nyana anu menang pituduh ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ngan eta tah ayat tungtungan walam yakhsha illallah ulah boga kasieun kecuali ka Allah. Jadi nu dideuleuh enggak bangun masjid, majlis, musala, pondok pesantren hiji bae Allah. Ulah aya unsur-unsur nu lain. Karak mandi. Ya Allah. Jadi geus urang jelas atuh gua rima instruksi ti Gusti Allah tinu bogana. Tinu kholikul makhluk siga geunaheun urang dibangunkeun masjid ku musyrikin horenganan asal
Siga ngeunaheun urang tararis dibangunkeun ku kafirin oreng salat. Tete nu geus darar itu teh horenganan boro-boro ngabangun musyrik mah asup ka masjid haram hukumna. Asup ka masjid haram hukumna. Kafir asup ka masjid haram hukumna. Non muslim asup ka masjid haram hukumna. Masyaallah tu komo ngabangun. Lamun aya DKM ku arinde kadatangan tamu, kemudian tamuna teh kafir, haju negayakeun acara di masjid haram, kafir asup ka masjid. Guaril ka Polda Banten teh kapan Kristen, sedengkeun di urang teh loba acara-acara. Nah ieu ka Polda na asup ka masjid haram, asup ka masjid. Haram. Dikecualikeun aya kepentingan-kepentingan negara. Asal geus kecuali bae kan eta mah toleransi urusanna. Aslina mah kan haram. Aslina mah haram. Kecuali aya kebutuhan-kebutuhan urusan politik kebenarannya na bergelut di kewilayahanana anu memang kumpulna di masjid dikecualikan. Masalah sebatas nyaritakeun kepentingan negara di luar eta tetep haram. Bahkan lamun urang ngabangun masjid kemudian aya tukang bas nate non muslim, haram masjid dibangun ku tukang bas lain muslim. Dengekeun ku celis ya. Cuma ngaji bebeneran ya celina buka. Bangun pareureum bae meheran. Henti cenah kiai lah ya kasebuhan teh nguduk ajeun kokomah ge. Yes, ya jadi minantu Allah kabeh. Ngareureuh beuteung sia ge. Oh. Sagali deui. Musyrikin kafirin manon muslim mah boro-boro ngabangunkeun masjid. Asup ka masjid ge haram. Lamun DKM ngameunangkeun asup ka masjid ka kafirin, tungguan geura modar ge di akhirat dikerebekeun di neraka. Kecuali aya kepentingan-kepentingan anu patali jeung nagara, nyana kabeneran keur bergelut di nagara, contoh model Kapolda Banten. Kemudian nyana asup ka masjid lantaran aya hiji nu rek disampaikeun. Nah, eta mah utang hitung. Setelah nyampaikeun nyana geus teu menang diuk di masjid, kudu di luar. Wah, ini henteu sia ka Kapolda kos kitu. Hayo coba. Bapak Kapolda yang akan menyampaikan tentang urusan situasi dan kondisi keamanan di Banten. Dengan demikian dipersilakan untuk memberikan mau itu atau nasihat-nasihatnya yang bertalian dengan keamanan Banten. Dan setelah itu Bapak Kapolda harus duduk di luar masjid. Ayo sih, ditembak sih ya. Di masjid haram. Sebabnya nama kan eueuh kecintaan ke masjid. Berbeda. Jadi berarti manehanna mah kan lalagaan di jero masjid. Sementara urang mah kan ngagungkeun ke masjid. Aya aturan-aturan tersendiri kan di masjid teh. Nyana mah kan teu boga lantaran lain imah nyana. Teu nyambung antara nyana jeung masjid sebab kafir ka Allah anti, ka Kanjeng Nabi Muhammad anti. Sedangkan ieu mah wudi alil ibadah masjid mah. Kemudian orang ningnang boga kapolda. Kemudian sihadat ke masjid. Asup ke masjid. Haram. Dikecualikan ayah kepentingan. Orang gak bangun masjid ya. Gak bangun masjid. Gak bangun masjid. Nu gak bangun. Tukang bas. Non muslim. Haram. Kudu muslim bae. Emang gak udah gitu muslim anu bisa. Cina bara rengkok bae kajen bengok setik mah. Nyaritakeun tentang aya muru masajidallah. Innama ya'muru masajidallah. Ta'mir berarti kan ngabangun masjid. Ngabangun masjid teh aya dua, hiji ngabangun hisiah, nomor kadua ngabangun ma'nawiyah. Ngabangun hisiah mah ngabangun secara finansial, secara bukti.
secara ngabangun fisik, eta ngaranna hisyah ngabangun masjid atawa islah renovasi masjid. Patali jeung pembangunan-pembangunan masjid ngaranna hisyah asup ka dieu innama ya'muru masjidallah. Patali jeung fisik masjid, mulai dibangun pondasi sampai selesai atawa renovasi atawa tazyid, memperbaiki mapayasan masjid, sarua eta ge termasuk hisyah. Kaca-kacana kurang diganti, eta hisyah ngaranna. Oh iya iya, disbangna geus teu layak diganti kurang. Oh iya lawangna eta, atawa iya dipoles deui kurang, teh hisyah. Mulai tina ngabangun atau renovasi atau memperbaiki mulas-mulas dan lain sebagainya. Nah iya ngaranna hisyah, takmirul hisyah asup ka dieu innama ya'muru masjidallah. Aya anu ngabangun masjid takmirul ma'nawiyah. Ngesianana datang orang gadinya pakai sholat kurang, pakai itikaf eta ge ngabangun masjid kene. Jang naon hartina masjid atuh anu mun ngesian? Jang naon? Datang orang ka masjid, orang itikaf di masjid, takmirul masjid, ngarana ngaramekeun masjid. Tadi mah ngaramekeun masjid sis segi bangunan, kuari mah ngabangun masjid segi ibadah ma'nawiyah. Yo, urang ngajakan ka masyarakat yuk, urang ramekeun ieu masjid yuk, urang pake marhaba malam Jumat, urang pake ngaji nu patali jeung ibadah. Yuk, urang ngagungkeun ka Kangjing Nabi poke maulidan, urang nyaho salat, nyaho puasa, nyaho zakat, nyaho ngabangun masjid ti Kangjing Nabi. Yuk, urang maulidan atuh acara Muhammadiyah. Muhammadiyah mah kunaon sih? Nyaho salat ti Kangjing Nabi, tapi ketika deuk diramekeun Kangjing Nabi ulah. Nadaonan urang nyaho ka Allah ti Kangjing Nabi, wajarlah urang agungkeun ye Kangjing Nabi. Yo, jarokot apem sering hiji sering hiji sering hiji. Ayo geus pokona mah datet ditampu ku batini panitia, dibawa ka imah panitia. Masyaallah, tamirul masjid. Saha nu layak jadi imam, saha nu layak jadi muadzin, tamirul masjid. Supaya ngeunaheun setiap jelema nu datang ka dinya terasa ibadah teh. Sok, hayu urang ayeuna mah ramekeun ieu masjid teh sanggeus tadi bangun. Ngabangun ngaranana takmirul hisyah, kudu muslim, teu meunang kafir. Nah, takmirul ma'nawiyah kudu ahli ibadah. Nu layak diharepna saha ye imam, nu layak belah dieun imam saha. Sebab naon? Besi imam hitut. Imam sholat maghrib, Allahu Akbar, menang sarokat, tut. Cak imam teruskan, ulah, tuh masih apa? Namun teruskan, aduh dorak, sia, nipu batur. Ya, sia, tuh boga wudu, batur boga. Nggak salah, tuh, nggak salah. Tuh imaman kan? Nah, iya, di sisi orang, dia kan lamun bodoh. Weh, kumaya. Coba kalau menurut dia rutukan nama adalah Haji Pendi KB. Kan bingungnya nak. Mana yang nama? Salat masing-masing. Waduh instruksinya nak. Kok batal pak jadah itu. Tapi kan lamun sigrep pak. Ini di tukang nak ustad. Coba kiai. Tut, tut. Maju kan ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Nyahon kan di tukang. Wih, ganti suara. Langsung berangkat. Menang dua rakaat, menang kedua. Itu tuh nak. Jadi berarti satu kali sholat maghrib tilu imam. Itu masalah. Tai pala linter makan geunaheun. Coba lamun nu bodo. Masya Allah karim. Culak cileuk. Noel. Tah ieu mah kulama deuk gabejat. Nu kudu cicing tukangeun imam nu ngarti kitu maksudna. Lain deuk nanaon abeh beusi selip imam. Nah iya langsung setan kadinya. Masya Allah karim. Ulah sambarangan termasuk khutbah. Khutbah teh kan sholat. Ketika teu akul syarat rukuna, pan aya syarat tetep khutbah mah. Sebab tama gak ganti sholat. Iya hamdalah, salawat, Quran, wasiat, doa. Eta kan kudu teman-teman yang itu. Ketika teu akul ya, pan iya doaan atau sholatan, turunkan, naik cawuran. Ih, jangan aku ini turun. Lu lupa mau. Lupa mau. Orang langsung. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Tadi kula ningali ka empang, ningali lauk, rutep parpan seorang lauk betok.
Masya Allah Karim. Ya Allah ya Rob, cek masyarakat jadi kos kia ya. Alhamdulillah, ulang tadi ke Embang, ningali liang si orang liang kasih lo. Wah, ya, terberes ya. Ta, eta nu ditukangin imamna ulah sambarangan. Guys, aping si imam besi kesalahan, besi batal, set langsung plek nina. Mantak haram, Madinah, Mekah seperti eta. Sekarang saya kurang pernah kamari kula ke umroh kamari, kumar kamari imam batal. Imamna batal, langsung keluar, ganti. Kan ngeunaan. Ulah sok kaju di arah rantep kos kitu. Ketungtungna mah lain mah batal ge kajen karunya muatan deuk terus bae. Goblok beureun teh. Jadi bayar pan jadi imamna. Emangna angkot. Aye. Geus aya tamirul hisyan ngaranna segi pembangunanna. Baik timimiti pondasi sampai selesai atau renovasi atau tazin atau mapayasan supaya bagus. Nah iya asub kana inna mayamuru masajid Allah tetap kuduman amana billah wal yaumil akhir wa aqimussalah wa atazaka wa lam yasa illallah. Nomor kedua, tamirul masjid min jihatil manawi, disebut tamirul manawiyah ngesianana. Jamual iya Kristen mengesian masjid, Katolik, Protestan, jamual Yahudi jeung sajabana pasti nu ngesian masjid mah tamirul ma'nawiyah tetep bae kudu mana mana billahi wal yaumil akhir wa aqimus shalah wa atuz zakah wa lam yakhsha illallah. Nah asup ke ayat innama ya'muru masajidallah, ramekeun masjid diperintah ku Gusti Allah dina segi pembangunanna ngabogaan nilai tersendiri ke di akhirat lain lalawar. Mangpang meumpeung kurang hirup di dunia boga dunia muyah mayeh nu isuk pageto bakal ditinggalkeun ku urang hanya jadi rebutan ahli waris maning ku ari pake ngabangun masjid. Kebutuhan-kebutuhan di lembur nu ngabangun masjid bangun ku urang. Hah mumpung urang keur boga terutama di pinggir jalan jang nu lewat-lewat-lewat eta mah ganjaranna geus pohara gedena ge lain lalagan. Gedena pohara jasa. Aya tekna dina sahabat nyaritakeun ka Kanjeng Nabi, "Wah, ya Rasulullah, wa hadza fi tariq." Naam, hadza fi tariq. Berbeda ceuk Kanjeng Nabi yen ngabangun masjid di jalan jelema teu nyuhate nyaho. Neuleujam waktu salat, salat di dinya. Der deui, ya Allah, teu karasa eta amal ngalir kana ngabangunna. Tuh, ya. Ngaramekeun masjid, urang mantak kula mah sok sedih teh kieu. Artinya di Indonesia sakieu geus pohara jasa digodaan, tapi lamun urang pas salat di rest area pinuh mah eta. Pinuh. Di Jakarta, beta di Jakarta di toko daun kelapa mangga 2 kula keur meuli kaca tak ditu pas salat zuhur. Wah, man. Ji. Cek kula jeung teman pelayanan anu dihandap teh. Anu susuna gede teh kitu teh. Ya Allah, nyana make eta susuna di kaluar-luar geun bajuna. Salat make mukena. Beres make mukena, make rok mini deui. Mah budak bajung ngasana ye. Tapi apa masalah guys, kita hebat. Maksudnya hebat, jahe berarti kita kan teman-teman menjana ke ngalayanan doang kan berinditi tanah kos kita gitu. Atena mah kan berarti ke masjid mai antri sholat, ya Allah ya Rabbi. Nah di Indonesia mehese di ula-ula sholat baik. Di pabrik ya demo hayangin masjid ngecek bingung ngecek hanya lu tolol lu ulur sulekelnya sini kenapa bikin masjid hanya si ngecek goblok. Gua di demo. Tadi di Indonesia bagus gitu baik. Mereka kayak di Polres, ayah masjid, atau yang keguru di DPR, di negara ayah masjid sih rentul di orang sakit tuh gitu. Alhamdulillahirobbil alamin. Kuar di rest area waktu sholat macet tetep baik antri. Ya Allah ya Rabbi. Berarti agamais di orang. Wayana tuh milih presiden anu aya agamaan, milih DPR anu milih partai anu aya agamaan, ulah sok sambarangan atuh ai endek-endek ai moal-moal. Tarolol jasa ieu mah ieu. Rayalah ya urang geus nyaho tah tentang pembangunan masjid, ulah kabongbro jeung ulah kabita ketika dibangunkeun ka musyrikin, kecuali asumna dina perumahan kudu disadiakeun nu ngabangunna tetep muslim, teu meunang bangsa kafir-kafir, ulah muslim bae. Pengen akhirnya dipakai. Aja'altum suqayatal hajj, wallahu a'lam.